Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'da amma ba'du. Puji dan syukur kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah pada subuh hari ini kita masih diberikan kesehatan, masih diberikan kekuatan dan juga kenikmatan, terutama nikmat iman, nikmat Islam, sehingga kita bisa hadir di tempat ini. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, bulan Ramadan itu adalah bulan yang kembali membentuk karakter muslim sejati. Bulan Ramadan adalah nikmat dari Allah Subhanahu wa taala. Karena di bulan Ramadan kita diberikan kesempatan, diberikan ruang oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bagaimana lebih memperbaiki diri. Hadirin ikhwatul iman yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kalau tadi saya sebutkan Ramadan membentuk karakter muslim sejati. Yang pertama, apa yang dimaksud dengan karakter? Yang kedua, apa itu muslim sejati? Dan yang ketiga, bagaimana Ramadan membentuk karakter muslim sejati? Tak orang ngajawab tilu ieu we ngaos ayeuna mah. Gitunya. Jadi lamun sa pertanyaan 5 menit, 15 menit beres gitu. Jadi Ramadan membentuk karakter muslim sejati. Yang pertama, apa yang disebut dengan karakter? Karakter di dalam Kamus Besar Bahasa Indonesia adalah sifat-sifat kejiwaan yang membedakan seseorang dengan orang lain. Jadi karakter itu adalah sifat-sifat kejiwaan yang membedakan seseorang dengan orang lain. Dan bisa juga disebut dengan watak. Jadi karakter teh hiji sifat anu ngabentenkeun ieu jalma sareng jalma sanesna. Makanya kan jalmi susuk benten-benten Pak. Aya jalmi anu punten temperamen, gede amok gitu. Kantoran pamiruju teu gaduh artos mah. Gitu ya. Ada juga orang yang penyabar, ya. Ada orang juga yang mungkin sensitif dan lain sebagainya. Itu karakter, ya. Sehingga karakter itu disebut juga dengan watak. Nah, apakah hal seperti itu harus dirubah? Kadang-kadang bukan dirubah, Pak. Tetapi dipernahkeun. Jadinya lamun aya jelema gede amok, Pak, keun we antep. Tapi salurkeun ka amokna dina hal anu bener. Kalau ada orang memang dia itu pemarah misalkan, maka biarkan saja. Jangan sampai misalkan teu meunang gede amok atuh cenah kudu dieu. Lain gitu, Pak. Ya. Tatapina cok didik, diberi sentuhan nilai-nilai Islam sehingga nanti dia akan menempatkan marahnya pada tempatnya. Kalau ada orang penyabar, kan sabar teu salilan halus. Ya makelah tong loba sabar syariatnya, sabar Sunda heula we gitu. Sabar teh kan cek Sunda mah cicing. Gitu ya. Nah, kan tidak selamanya sabar itu bagus. Nanti soalnya sabar secara syariat saya akan bahas. Gitu ya. Nah, maka karakter itu adalah sifat-sifat kejiwaan yang membedakan seseorang dari orang lain, disebut juga watak. Dalam bahasa Arab itu apa? Dalam bahasa Arab disebut ada dua yang dekat. Yang pertama yang dekat itu tabiat, tabi'ah. Kenapa? Tabi'ah itu watak. Tabiat itu kan toba'ah teh hartosna apa? Nyitak. Toba'ah teh hartosna nutupan. Sehingga tabi'ah itu adalah satu sifat yang sudah menjadi hal yang melekat pada dirinya. Geus kitu eta mah citakanana jelema teh. Gitu ya.
kun si eta mah tabiatna kitu cenah antep we gitu ya. Itu adalah tabiat. Dalam bahasa Arab juga tabiat, tabiat. Makanya sok aya paripawas geuning al musahabatu tasriku at-tabi'ah. Sosobatan eta sok maling tabiat. Jadi sosobatan teh maling, Pak. Mencuri apa? Tabiat. Maksudnya apa? Mempengaruhi tabiat seseorang dari baik menjadi tidak baik. Kunaon? Kusosobatan. Atau sebaliknya dari tidak baik menjadi baik. Dengan apa? Dengan pertemanan. Nah, jadi itu yang disebut dengan karakter. Apa padanan lainnya dalam bahasa Arab, Pak? Tong tebih-tebih. Akhlak. Akhlak itu bisa diartikan karakter. Kenapa? Secara bahasa akhlak itu sok diterjemahkan tabiat. Tetapi secara istilah di antara tafsir atau di antara ta'rif definisi akhlak itu yang disebutkan oleh Imam Ghazali di dalam kitabnya Ihya Ulumuddin. Kata beliau yang disebut dengan akhlak itu adalah hayatun fin nafsi rasikhatun tasduru anhul af'alu bisuhulatin wa yusrin bi ghairi hajatin ila fikrin wa rawiyatin. Yang dimaksud dengan akhlak itu adalah hayatun fin nafsi rasikhah, satu keadaan di dalam jiwa yang tertanam kuat, atau bisa diartikan satu dorongan, yang dorongan itu sudah kuat di dalam jiwa kita. Rasikhah tasduru anhul af'alu, yang keluar dari dorongan itu al-af'al, pekerjaan, perbuatan, perilaku, tindak tanduk, wal aqwal bisa dibuka seperti itu, dan juga perkataan bisuhulatin wa yusrin, dengan mudah dan gampang, min ghairi hajatin ila fikrin wa rawiyatin, tidak perlu memikirkan dan tidak perlu pertimbangan. Jadi kalau kita sudah melakukan satu pekerjaan dan pekerjaan itu atau tindakan itu kita lakukan tanpa pikir panjang dulu, Pak. Teu ngemut heula, teu mikir heula, berarti itu terus akhlak. Kalau satu pekerjaan, satu tindakan kita masih pikir-pikir, can jadi akhlak. Upami bapak tadi rengse sahur ka dieu ye. Ngaji tong, eta ngaji can jadi akhlak. Tetapi upami bapak tadi ti sahur keneh ge, mah enggakeun sahur teh. Naha bade ngaos ka istiqomah. Gitu ya. Eta teh tos teu ngemut heula. Dan naon datos ka program di dieu teh. Gitu ya. Itu atau tadi kan di fil qalbi nya atan di dieu ya tos ka program. Ya, da ieu saling nyambung gitu. Nah, itu adalah satu akhlak. Makanya akhlak itu kalau terpuji, kebiasaan yang kita lakukan itu kalau terpuji maka disebutna akhlakul karimah. Kalau kebiasaan yang kita lakukan tidak pikir panjang itu jelek, maka itu sebutnya akhlak sayyi'ah. Karakter teh gitu tuh. Ya, karakter teh. Jadi akhlak itu adalah sesuatu dorongan dalam diri yang kuat, yang kemudian muncul tindakan, muncul perilaku, muncul ucapan tanpa pikir panjang dulu. Upami jalmi nyariosna bahasana lemes, nyarios lemes tos teu ngemut deui, ngagolontor we kitu eta mah ngageuleuyeung, berarti bicara lemah lembutnya itu sudah di akhlak. Tapi upami biasa nyarios kasar, sok nyarios lemes, kacaletot deui gitu nya. Nah, itu adalah belum menjadi akhlak. Upami ayeuna misalkan teh sasi Ramadan nya, aya seruan infak sedekah, aya kenceleng ngalangkung. Pami urang masih ngemut-ngemut, cing asupkeun tong, can jadi akhlak ta infak sedekah teh. Ya, tapi lamun misalkan tes otomatis we jeli, berarti sudah menjadi akhlak itu, ya. Nah, engke aya di itu teh karituna teh sabarahanya. Berarti encan jadi akhlak teh naon? Ageung halitna gitu. Kan lamun anu tos biasa 20.000, 50.000 mikir heula. Gitu. Tapi mun tos biasa 50.000 tah tos ngemut deui cenah naon? Bakso 2 mangkok cenah ieu bakal surga gitu.
Nah, itu adalah akhlak ya. Jadi akhlak itu apa? Sebetulnya akhlak itu karakter itu sendiri. Kalau baik disebut akhlakul karimah, kalau jelek disebut akhlak sayyi'ah. Nah, jadi itu yang disebut dengan karakternya. Hiji kita jawab. Kedua, apa yang dimaksud dengan muslim sejati? Ya. Apa yang dimaksud dengan muslim sejati? Muslim sejati itu siapa? Yang bertakwa. Ya. Jadi muslim itu sejatinya dia adalah orang yang bertakwa. Kenapa muslim sejati itu orang yang bertakwa? Jadi Pak engke kieu. Karakter nu tadi teh ya, kita kembali ke definisi karakter yang tadi yang awal, yaitu sifat kejiwaan yang membedakan seseorang dengan orang lain, gitu. Nah, di dalam Islam karakternya itu harus menjadi muslim sejati. Bagaimana muslim sejati itu? Tidak merubah wataknya, tapi menyalurkan watak itu di dalam tempatnya. Contoh, sahabat anu gede ambek saha? Umar bin Khattab. Sahabat yang pemberani Umar bin Khattab. Ari Rasul nitah Umar bin Khattab tetong jadi gede ambek dan teu. Simkuring temendakan keterangan Rasul nyarek ka Umar entong gede ambek. Tidak ada. Tetapi dengan sentuhan Islam kepada Umar, akhirnya marah Umar itu jadi pada tempatnya. Gitunya. Sahabat sanes misalkan teh penyabar siapa? Abu Bakar. Abu Bakar itu penyabar. Rasul henteu miwarang Abu Bakar sina gede ambek. Diantep we. Tetapi baik Abu Bakar baik Umar oleh Rasul diberi sentuhan Islam. Ternyata dua-duanya berjalan di relnya. Ya. Nah, Abu Bakar Pak, Abu Bakar teh penyabar. Tapi lamun urusan agama geus kuduna ngambek-ngambek. Ya, iraha Abu Bakar ngambek ketika jadi khalifah. Ya, ketika jadi khalifah bahkan di saat Umar tidak marah, Abu Bakar marah. Kantos gitu, kantos. Ketika Abu Bakar jadi khalifah, banyak orang tidak bayar zakat. Kata Abu Bakar, serang. Perangan jelema-jelema anu tara mayar zakat. Saur Abu Bakar teh. Kata Umar, jangan. Sok tingali tibalik teu. Ari Abu Bakar ngambek, ari Umar henteu. Gitu nya. Nah, di sini terlihat nanti sentuhan Islamnya. Gitu. Kata Abu Bakar perangi, kata Umar jangan. Wah, cenah Umar ieu geus ngabantah ka khalifah. Henteu, Pak. Umar mah ternyata punya dalil. Lamun dek ngukur ngambek, Umar atuh langkung amak. Tapi Umar ternyata dia tadi marahnya sudah apa? Sudah disentuh oleh Islam. Maka Umar ternyata punya dalil. Naon dalilna teh sur Umar? Umirtu an uqatilan nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah. Aku diperintahkan untuk memerangi orang itu sampai mereka syahadat. Pan eta teh nu teu mayar zakat teh syahadat. Saur Rasul upami tos syahadat tong diperangan. Nah, ia makan temayar zakat, ajaran syahadat, entong tong diperangan. Kata Umar bin Khattab itu. Kata Abu Bakar tidak. Apa alasannya kata Umar? Kata Abu Bakar, wallahi la uqatilanna man farraqa bainas shalah waz zakat. Demi Allah saya akan memerangi orang yang memisahkan antara salat dengan zakat. Atos Umar dikawon dalilna ku Abu Bakar. Demi Allah saya akan memerangi orang yang memisahkan salat dengan zakat. Ternyata di Al-Qur'an setiap disebut salat disebut zakat, berarti salat dan zakat teh sapaket. Teu meunang dipisahkeun, gitunya. Lamun jelema geus teu misahkeun salat jeung zakat, geus teu salat eta teh. Nya, lamun jelema salatna geus teu bener, syahadatna geus teu bener, perangan cek Abu Bakar. Ini menunjukkan bagaimana ketika karakter itu ditempatkan pada tempatnya. Nah, jadi muslim sejati, Pak. Bagaimana? Tadi kembali lagi, apa yang dimaksud dengan muslim sejati? Saya membahasakan muslim sejati itu adalah, yang saya maksud adalah muslim yang bertakwa. Kenapa muslim yang sejati itu muslim yang bertakwa? Ramadan membentuk karakter muslim sejati. Maksudnya adalah Ramadan membentuk muslim-muslim ini menjadi muttaqin, menjadi orang yang bertakwa. Pak, ari takwa teh bekal atanapi tujuan.
Takwa teh tujuan atau bekal. Upami dina ibadah saum takwa teh tujuan. La'allakum tattaqun, agar kamu menjadi orang yang bertakwa. Berarti takwa teh tujuan di dalam ibadah saum. Tapi dina hirup mah takwa teh bekal. Nya, dina hirup mah takwa teh bekal. Kan sahur Allah, wa tazawwadu fa inna khairaz zadi at-taqwa, berbekallah kalian karena sebaik-baiknya bekal itu adalah ketakwaan. Ayo protes, Ustaz eta mah cenah ada ayat ngeunaan haji. Berarti takwa teh bekal haji. Nya, adi dina haji teh diajar hirup. Kan haji itu bukan hanya tawaf, sa'i, wukuf, mabit, ya, dan lain sebagainya. Tapi haji itu bagaimana kita juga bertahan di dalam ketaatan kepada Allah menghadapi berbagai macam situasi dan kondisi. Itu haji. Bekalnya apa? Takwa. Gitu ya. Bekalnya adalah takwa. Dalil sanes naon Pak? Dalil sanes, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Hai orang-orang yang beriman, bertakwalah kalian kepada Allah sebenar-benarnya takwa, dan janganlah kalian mati kecuali dalam keadaan Islam. Nah iya Pak, ya, jadi takwa teh bekal. Upami kitu naon atuh? Ya, kalau begitu berarti Ramadan itu adalah kesempatan oleh Allah yang diberikan kepada kita untuk apa? Untuk memeres bekal. Jadi mun urang hirup Pak dibekalan ku katakwaan. Kan hirup teh perjalanan. Ya, hidup itu adalah perjalanan. Sehingga urang upami angkat-angkatan. Kalau kita melakukan perjalanan membawa bekal kita itu kan di koperan, di packing, dirapi-rapi, dan di jalan mah teh bekal teh oyag teu. Oyag atuh nya, lapar buka candak tuangeun. Acuk kotor ganti candak, beresan deui teu. Kadang-kadang pas oleng kerah ta koper teh. Gitu nya, keimanan orang teh siga kitu, Pak. Siga kitu kamian orang teh. Ku Ramadan teh kita dibentuk menjadi orang yang baik, karakternya bagus, ya bertakwa. Engke teh karek ke sapoe lebaran teh terus paburantak deui itu. Gitunya, kadang-kadang mah gitu na kadang aya paripaos halo dosa tahun lantis ku hujan sapoe ulah dugikeun ka aya paripaos puasa sabulan lantis ku lebaran sapoe gitu ya. Nah, jadi di dalam rentang kehidupan kita 1 tahun itu, iman kita ini mengalami berbagai macam guncangan. Ya, mengalami berbagai macam ujian. Maka oleh Allah teh pasihan di Ramadan beresan deui cabekal teh. Itu sebetulnya mah ya. Jadi Ramadan itu kenapa Allah berikan Ramadan kepada kita? Intinya untuk kita membereskan bekal kita. Nah, apa yang disebut dengan takwa? Sehingga takwa itu harus menjadi bekal dalam diri kita. Nah, karena di ayat lain itu bukan bekal takwa itu, tapi libas. Wa libasut taqwa dzalika khair. Ya, pakaian ketakwaan itu adalah yang baik. Berarti kan pakaian maka ada nempel salamina di urang. Maka takwa itu kedah nempel. Makanya pada ayat hadis, ittaqillaha haitsuma kunta, bertakwalah kepada Allah dimanapun engkau berada. Berarti maksudnya apa? Maksudnya takwa itu bagaikan pakaian. Simkuring nyebatkeun bukan takwa namanya kalau tidak haitsuma kunta. Bukan takwa namanya. Lamun henteu di mana wae ayana urang kudu takwa ka Allah Subhanahu wa taala. Sabab takwa mah kewe di masjid, di pasar mah teu kudu sanes, Pak. Ya, kewe cenah lamun dina pengajian, lamun dina pagawean mah teu kudu. Takwa itu di mana-mana. Nah, jadi Pak, Ramadan membentuk karakter muslim sejati. Apa muslim sejati itu? Muslim yang bertakwa. Apa takwa itu? Takwa secara bahasa artinya dari kata akar dasarnya waqayaqi wiqayatan. Waqayaqi wiqayatan itu artinya menjaga, ya, memelihara, melindungi. Tetapi secara dalam secara bahasa juga takwa itu bukan dari waqa. Waqa ma wazan fa'ala. Takwa ma tina wazan ifta'ala. Naon ittaqa yattaqi. Ittaqa yattaqi ittiqaan wa taqwan. Ittaqa yattaqi ittiqaan bukan menjaga, tapi menjadikan satu penjagaan. Itu adalah takwa. Ya, misalkan nih, menjadikan satu penjagaan antara diri kita dengan apa? Dengan hal yang kita takuti.
Pami bapak keluar ti bumi naik motor sieun cilaka bilih cenah ke mastaka teh kabentur kana naon nganggo we helm tah nganggo helm teh takwa teh ngajaga naon ngajaga diri urang teh naon tidak anu dipikhawatirkeun naon anu dipikasieun teh cilaka nganggo helm sok sanaos anu dipikasieun urang mah lain cilaka teh sieun ditewak polisi gitunya. Nah di luar hujan pan pami cai hujan kena langsung kana badan urang eta teh matak teu sehat akhirnya urang teh nganggo pajeng. Apa? Kenapa memakai payung? Untuk melindungi air biar tidak langsung kena ke tubuh kita. Kenapa? Karena kalau kena ke tubuh kita ini bisa menjadi masalah, gitu ya. Maka memakai payung itu adalah takwa. Orang gaduh bumi, di bumi teh seueur barang-barang berharga. Supados henteu lebet maling, pantau dikunci, pagar di gerbangna digembok. Maka mengunci pintu, mengunci pagar itu adalah takwa. Kenapa? Melindungi diri kita. Nah, dari apa? Dari yang ditakuti. Itu adalah takwa. Lalu apa yang dimaksud dengan takwa kepada Allah? Yang dimaksud dengan takwa kepada Allah, kata Imam Nawawi, atau lebih tepatnya bukan Imam Nawawi, ini dalam syarah Arba'in Nawawiyah. Dalam syarah Arba'in Nawawiyah disebutkan yang dimaksud dengan takwa itu adalah takwa kepada Allah an yaj'alal abdu bainahu wa baina ma yakhshahu min iqabihi wiqayatan taqihi wa tahfazuhu. Seorang hamba menjadikan perlindungan antara dirinya dengan azab Allah yang ia takuti. Menjadikan perlindungan antara dirinya dengan azab Allah yang ia takuti. Wiqayatan, satu perlindungan, taqihi yang melindunginya, wa tahfazuhu dan menjaganya. Bagaimana caranya? Pakai payung, pakai helm, dikunci sanis. Wa yakunu dzalika bimtitsali awamirihi wajtinabi nawahihi, dan itu dengan cara melaksanakan perintahnya, menjauhi larangannya. Jadi biasanya Pak, definisi takwa teh nu akhirna hungkul. Naon cara takwa teh? Ari takwa teh imtisalu awamirihi wajtinabu nawahihi. Kusim kuring disebutkeun ti awalna kene. Ya, cek bahasa barudak kuliah mah filosofi takwa teh kieu Pak. Jadi tidak sekedar melaksanakan perintah Allah, menjauhi larangannya, bukan. Tetapi menjadikan perlindungan diri di kita. Dari apa? Dari azab Allah. Dari apa? Dari murka Allah. Dengan cara apa? Dengan cara melaksanakan perintahnya dan menjauhi larangannya. Jadi melaksanakan perintahnya dan menjauhi larangannya itu adalah sebagai bentuk ikhtiar kita untuk melindungi diri kita dari azab Allah, dari murka Allah. Itulah yang disebut dengan takwa. Jadinya itu yang disebut dengan takwa. Lalu kenapa takwa ini disebutkan muslim sejati? Ya. Kan kalau kita disebut Islam, semua Islam. Kalau kita disebut iman, semua iman. Tetapi keimanan kita ini derajatnya beda-beda. Ya, tidak sama. Orang nu aya di dieu simkuring yakin. Datang tantang tos simkuring anu calik di payun, derajat keimanan simkuring langkung luhur ti bapak-bapak. Langkung luhur ti ibu-ibu. Kantenan ibu-ibu masuk rajin, naosna rajin, tahajudna rajin ibu-ibu. Ya. Tetapi kita ini beriman. Derajat iman seseorang itu beda-beda. Derajat iman tiap orang itu beda. Tergantung apa? Tergantung ketaatannya. Tergantung kualitas dan kuantitas ketaatannya. Pamihaya jalmi salat subuhna kaberangan kadang-kadang jadi kafir teu? Teu kenging Pak disebut kafir. Kafir sia salat subuh kaberangan. Teu kenging. Gitunya. Ya, dia tetap iman. Aya nu salat subuhna tepat waktu, tapi di imahna. Aya nu salat subuh tepat waktu dibacin berjamaah. Aya hiji deui ieu mah Pak. Keur mah subuhna teh tepat waktu, sanes eta hungkul. Ti Janari kan eta gugah, sanes bulan Ramadan, geus puguh bulan Ramadan mah bade sahur. Nya, ieu mah ti luar Ramadan keneh, di luar Ramadan tabuh tilu tos gugah, lain nonton Real Madrid gugah. Kitunya tahajud, tos tahajud maca Quran. Kitunya pas menjelang subuh ka masjid salat berjamaah. Gitu ya. Nah, cing, Pak, jalmi-jalmi tadi derajat keimanan sami teu? Beda. Ya, jadi derajat keimanan seseorang itu berbeda-beda, gitu ya.
Nah, termasuk derajat keimanan kita pribadi. Ini kan kadang-kadang naik, kadang-kadang turun. Ya, kadang-kadang naik, naiknya dengan apa? Dengan ketaatan. Kadang-kadang turun, turunnya apa? Dengan banyaknya kemaksiatan dan dosa. Nah, derajat keimanan paling tinggi itu adalah ketakwaan. Kenapa? Ketakwaan ini derajat paling tinggi. Sebab orang yang bertakwa, jangankan yang haram, yang syubhat pun dia tinggalkan. Jadi ya, orang yang bertakwa itu jangankan yang haram, yang syubhat pun dia tinggalkan. Kan tadi ya, takwa itu imtisal awamir wajtinab nawahi. Nawahi itu tidak semuanya haram. Ada yang syubhat, gitu ya. Ada yang makruh. Orang yang bertakwa jangankan yang haram, yang syubhat pun dia tinggalkan. Dalam hadisnya, famanittaqo, ittaqo, bertakwa. Barang siapa yang bertakwa, menjauhi apa? Asyubuhat, hal-hal yang syubhat anu terjelas halal jeung haramna, ya. Faqad istabra alidinihi wa irdihi, ia sudah membersihkan dinihi, agamanya, wa irdihi, dan kehormatannya. Itulah orang yang bertakwa. Ternyata tidak cukup sampai di sana, Pak. Orang yang bertakwa itu kata Rasulullah, jangankan yang syubhat, tos puguh nu haram, Pak. Ya, jangankan yang syubhat, yang halal sekalipun, kalau halalnya itu bisa menjadi wasilah kepada yang diharamkan, dia akan tinggalkan. Nu halal upami pi matakeun, saur urang Sunda mah, maka dia akan tinggalkan. Gitu ya. Hadisna saur Nabi, lan yablughul abdu minal muttaqin, tidak akan sampai derajat seorang hamba menjadi derajat orang yang bertakwa hatta yada amala ba'sa bihi hadaran mimma bihi ba'sun, sampai dia mampu meninggalkan yang mala ba'sa bihi, sesuatu yang tidak apa-apa. Kenapa? Hadaran mimma bihi ba'sun, karena dia takut kena kepada sesuatu yang apa-apa. Jadi naha ngantunkeun anu halal, sabab nu halal ieu teh sok biasa dijantenkeun cukang lantaran kana nu haram. Makanya dikantunkeun ke jalma nu takwa. Contoh ini, dan ini urusan keduniaan, Pak. Karena kalau urusan agama itu sudah jelas, ya. Nah, urusan muamalah kan pada dasarnya boleh, selama bukan yang diharamkan oleh Allah SWT. Tapi banyak sekali jebakan-jebakan. Halal teh halal sebetulnya mah, cuman anu halal ieu teh sok dijadikeun naon cukang lantaran kanu haram. Misalkan ambil contoh bapak-bapak, Pak main badminton halal haram? Halal, bahkan thayyib, itu teh naha sehat gitu ya. Tapi sok aya tempat-tempat badminton misalkan di dieu mah pasti judi. Urang kadinya henteu. Jalma anu takwa mah kadinya, Pak. Tapi jalma anu iman hungkul kadang-kadang bae da abi bade badminton. Da badminton mah halal. Abi mah kadinya cenah naha, sanajan badminton halal, di dinya mah judi hungkul. Cari tempat lain. Gitu ya. Cari tempat lain. Nah, naik sepeda goes halal haram? Halal. Gitu ya. Nah, tapi aya misalkan komunitas goes eta mah di dinya masuk dicampuran ku hal-hal nu haram, ulah kadinya, Pak. Untuk ieu bae da abi mangan sesepedahan, da sesepedahan mah halal sarupa ustad oge, teu kengeng, Pak. Orang yang bertakwa itu jangankan yang haram, yang syubhat pun dia tinggalkan. Jangankan yang syubhat, yang halal pun upami anu halalna pimatakeun itu dia akan tinggalkan. Itulah orang yang bertakwa. Kenapa disebut muslim sejati? Itulah. Dan sejatinya orang muslim itu akan sangat hati-hati di dalam bertindak. Makanya takwa teh, Umar bin Khattab ketika ditanya apa itu takwa, beliau menjawabnya, bagaimana kalau engkau berjalan di jalan yang penuh dengan duri, penuh dengan onak dan duri, penuh kucucuk jeung rungkang, kumaha? Maka kita akan hati-hati. Itulah orang yang bertakwa, yaitu orang yang hati-hati. Makanya dina bahasa orang disebut nate taki-taki takwa teh. Eta teh bahasa kirata, dikira-kira tapi nyata gitu ya. Nah, itulah ya muslim sejati.
karakter muslim sejati. Ramadan ngabentuk karakter muslim sejati ieu. Kira-kira bagaimana Ramadan membentuk karakter muslim sejati itu? Maka di dalam Ramadan itu ada didikan-didikan yang luar biasa. Ya, takwa itu kan intinya apa, Pak? Intinya memelihara ketaatan. Imtisalu awamirihi wajtinabu nawahihi, itu adalah taat kepada Allah Subhanahu wa taala, dan taat ini harus dibiasakan. Sampai apa? Sampai terbiasa. Kalau sudah terbiasa, karakternya apa? Gitu ya. Ari taat teh hartosna kapaksa teu kapaksa. Secara bahasa, taat itu artinya tidak terpaksa. Secara bahasa, ya. Dalam Al-Quran disebutkan walahu aslama man fis samawati wal ardi tau'an wa karha, dan kepada Allah tunduk yang ada di langit dan yang ada di bumi tau'an secara sukarela. Tah tau'an teh sukarela, tina taat teh tina tau'un. Tau'un itu sukarela. Wa karha, dan terpaksa, berarti karhan itu kebalikan dari tau'un. Tau'un tidak terpaksa, karhan terpaksa. Berarti taatnya lamun kitu mah teu kapaksa, paksakeun. Ya. Sampai apa? Sampai terbiasa. Kalau sudah terbiasa tidak akan terpaksa. Itu maksudnya. Karena taat itu tadi teh imtitsalu awamir wajtinabu nawahi. Karena taat itu didefinisikan juga oleh Ar-Raghib Al-Asfahani, taat itu adalah al-i'timaru lima umira wal irtisam lima rusima. Mengikuti perintah dan menjalankan aturan. Mengikuti perintah, menjalankan aturan itu harus dibiasakan. Nah, Ramadan teh Pak ngabiasakeun ieu, Pak. Ya. Naon nu dididik di Ramadan ka urang? Yang dididik di Ramadan kepada kita itu pertama didikan ikhlas. Ikhlas teh naon, Pak? Seringnya ikhlas teh kapaksa tuh. Upami kapaksa ikhlas tuh, kapaksa mah teu ikhlas. Tapi ikhlas kudu dipaksakeun. Ya, sabab lawan ari kapaksa mah teu niat, Pak. Kapaksa itu tidak niat. Dan kalau kita melakukan pekerjaan tidak niat, tidak akan jadi amal. Ya, bahkan tidak berdampak hukum. Ya. Jadi kalau ada seseorang melakukan tindakan dan tindakannya itu terpaksa itu tidak ada niat. Karena keterpaksaan itu tidak boleh. Tapi taat itu harus dipaksakan. Kenapa? Beda tidak terpaksa dengan maksakeun. Benten atuh. Ya. Jadi taat ikhlas itu bukan tidak terpaksa. Ikhlas itu arti secara bahasa bukan bersih, tapi membersihkan. Cing lamun meresihkeun Pak aya usaha teu? Aya usaha. Gitu nya. Berarti naon? Maksakeun, gitu ya. Nah, ikhlas itu bukan bersih tapi membersihkan. Ikhlas itu apa, Pak? Ikhlas itu adalah beribadah hanya karena Allah. Jadi niat ibadahnya itu hanya karena Allah, itu adalah ikhlas. Makanya ikhlas itu sok disebut tauhid. Ya, ikhlas itu sok disebut tauhid. Kenapa? Karena tauhid itu adalah menyembah hanya kepada Allah saja, tidak menyembah kepada selain Allah. Surat Al-Ikhlas asina naon? Tauhid. Surat Al-Ikhlas surat naon? Kulhu nya. Nah, surat Kulhu asina naon? Tauhid sadayana ge gitu ya. Ada kata ikhlas teh dalam surat Al-Ikhlas. Dayanya sabab lamun disebatkeun mah biasana teh ikhlas. Ikhlas abi mah cenah gitu nya. Eta teh biasana teu ikhlas upami disebatkeun kitu teh. Nya pami ikhlas batos we untuk disebat-sebat. Nah, ikhlas ini susah tidak? Susah, Pak. Makanya harus dilatih, makanya harus dipaksakan. Ya, Ramadan mengajarkan kepada kita ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi didikan ikhlas di Ramadan itu lebih dominan. Ya. Didikan ikhlas di Ramadan itu lebih dominan daripada ibadah lain. Kenapa? Karena saum itu tidak terlihat. Pami salat katinggal. Zakat ketinggal, Pak. Ya. Karena apalagi sekarang bayar zakat langsung ke amil, ya. Kadang-kadang kan ke amil teh kudu dipoto ayeuna mah. Ya, gitu kan? Aya SOP nah gitu kan. Terlihat itu, ya, terlihat. Gitu. Nah, tapi saum kadang-kadang orang tidak bisa membedakan. Ieu saum teu. Kadang-kadang disangka saum, belok ka warteg. Aduh di hordengan teh geuning. Gitunya.
kadang-kadang disangkana teu saum, teka tinggal tuang, teka tinggal leueut. Ya, hari pas maghrib buka, oh berarti itu jelema teu puasa, sugan teu puasa. Gitu ya. Jadi saum itu tidak terlihat. Itulah saum mengajarkan kepada kita ikhlas. Ketika kita misalkan sendiri di rumah tidak ada siapa-siapa, aya tuangan, aya leuteun, wantun teu. Da teu wantun atuh. Nya. Nah, padahal teu anu ninggal, padahal mah tuang we, leueut we, geus kitu mah susut we cenah ieu teh. Engke kaluar api-api we leuleus, batur ramal yang kabuka, teu wantun. Itulah ikhlas, Pak. Makanya sahur Allah, kata Allah, semua amal anak Adam dalam hadis kursi ya, semua amal anak Adam itu untuk dirinya, kecuali saum. Saum itu untukku dan aku akan membalasnya. Itulah ikhlas. Ya, kenapa? Taraka ta'amahu wa syarabahu min ajli. Dia meninggalkan makannya, meninggalkan minumnya untukku. Itu adalah ikhlas. Jadi saum mendidik apa? Ikhlas. Ikhlas itu apa? Beribadah hanya kepada Allah saja. Saum mendidik apa? Sabar. Sabar itu apa, Pak? Sabar itu arti asalnya menahan diri. Ya, sabar itu arti asalnya menahan diri, mengendalikan diri itu sabar. Ya. Nah ditahan, Pak, teu berat. Lamun teu berat bapak ditahan, antep we. Tahan cenah batu teh bisa nyinggang. Nah batu ditahan berat, Pak. Upami teu abot mah antep we. Eta cenah kade kapas nyinggang nyeri. Kapas mah antep da moal naon. Gitu ya. Nah, sabar itu adalah menahan diri pada hal yang kita sulit, kita berat, tetapi itu baik buat diri kita. Maka sabar teh atilu, Pak. Sabar aya dina kataatan, as-sabru 'ala ta'ah, sabar menjauhi maksiat, as-sabru 'anil maksiat. Yang ketiga, sabar menghadapi musibah. Ari urang mah cenah sabar teh aya batesna, teu aya batesna. Sabab sabar nu tilu ieu mah kudu nempel ka mana? Kudu nempel di mana wae, kudu nempel di raha wae. Itu adalah sabar. Sabar aya watesna mah filosofi Sunda, Pak. Ditenggel sakali cicing. Ditenggel 2 kali cicing, 3 kali nista maja ta eta sabar aya batasna mah. Cing lamun urang ngalawat, Pak, sabar teu? Sabar. Kade lain artina sabar teu ngalawan, gitu ya. Kalau kita mendapat tindakan yang zalim kepada diri kita, gitu nya, lalu kita melawan, tapi melawan dengan cara yang benar, lain teu sabar teh. Justru salah, gitu ya. Kalau kita punya anggapan bahwa orang yang bersabar itu diam. Jadi jalan manusia sabar malah mun kudu ngalawan, Pak. Cuman ngalawannya dengan cara yang benar, gitu. Sekarang kalau misalkan yang disebut sabar itu diam, tidak melawan. Lamun aya anu rumah urang kapalingan, cenah sabar we, antepna teu diteangan bangsatna teh. Kitunya henteu dilaporkeun bangsatna teh ku urang teh. Ka RT, ka RW teu dilaporkeun bangsatna teh. Nah, da abdi mah sabarkeun we, ikhlas ridho. Urang ridho, Pak, kana barang anu kacandakna. Tapi kita tidak menerima dengan tindakan dia, maka kita melawan. Sabar nu kitu teh, Pak. Kan di Islam ge aya hukum. Ya, ada hukum yang harus ditegakkan. Itu bukan berarti orang menegakkan hukum itu tidak sabar. Justru bagian dari kesabaran itu. Nah, Ramadan mengajarkan kita sabar. Sabar yang mana? Tidak makan, tidak minum, iya. Tapi ini fisiknya. Ya, tapi ini fisiknya. Nah, kenapa? Karena sabar yang utamanya itu adalah bagaimana kita bisa mengendalikan diri kita. Maka sabar teh dituntut urang teh ngajaga naon, Pak? Ngajaga lisan. Tina ucapan-ucapan anu henteu dilaraskeun. Ngajaga naon? Ngajaga pandangan. Tina ninggal anu henteu dilereskeun. Ngajaga naon? Ngajaga pangdangu urang. Tina ngadangukeun anu henteu dilereskeun. Cenah da simkuring mah henteu nyarios bohong, henteu ngagibah, ngan simkuring mah ngupingkeun we hungkul sami, Pak. Moal aya nu ngabohong, moal aya nu ngagibah, pami teh aya anu ngupingkeunana. Gitu ya. Nah, dan menjaga tindakan dan perilaku kita agar perilaku kita ini tidak keluar dari ketaatan kepada Allah. Eta sabar teh. Tah nu hesena mah ieu, Pak. Sanes teu tuang teu leuteutna. Sebab tidak makan, tidak minum itu latihannya. Ya. Tetapi tujuannya, ketakwaannya itu adalah ketika tidak makan, tidak minum itu membentuk karakter kita sehingga bisa meninggalkan hal-hal yang tidak baik. Ari teu tuang teu leueut mah, Pak, aya batesna.
Iraha batasan teh magrib ari tengah bohong aya batasan teu? Teu aya. Ya, teu pasea aya batasan teu? Teu aya. Begitu adzan magrib, minum jadi halal. Makan jadi halal, gitu ya. Ari ngabohong jadi halal? Nya henteu atuh. Nya ari ngagibah janten halal? Henteu, pasea jadi halal? Henteu. Makana dina hadisna disebutkeun kieu, wa in qatalaka aw syatamaka ahadun falyaqul inni shaimun. Kalau ada orang yang mengajak engkau bertengkar, kalau ada orang yang mengajak engkau mencaci maki engkau, maka katakanlah aku sedang saum. Ieu melain atuh teh. Aya nu ngajak pasea ke daguannya magrib ayeuna mah can beunang cenah. Lain teu wani cenah gitu kan sanes kitu nya. Nah, ini adalah sabar ya, Pak. Jadi itulah yang dimaksud dengan sabar. Makanya sering disebutkan saum itu setengahnya dari kesabaran. Artinya saum mendidik kita untuk lebih bersabar. Bagian dari didikan kita menuju ketakwaan. Yang ketiga, saum itu mendidik syukur. Kan tadi kayak kusim goreng nawas kan ayatnya. Dina ayat 185 kan terakhirnya apa? Walitukmilul iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Sempurnakanlah bilangan, takbirlah kepada Allah agar engkau menjadi orang-orang yang bersyukur. Ramadan teh ngajarkeun syukur, Pak. Kenapa kita harus bersyukur? Karena banyak sekali nikmat yang Allah berikan kepada kita. Apa yang dimaksud dengan syukur? Syukur itu bagaimana kenikmatan yang Allah berikan kepada kita berdampak dalam diri kita, berdampak dalam hati kita semakin yakin, berdampak di dalam lidah kita semakin memuji Allah, berdampak di dalam tindakan kita dengan ketaatan dan pelaksanaan syariat. Itu adalah syukur, Pak. Jadi bentuk syukur itu. Maka bagaimana kita mensyukuri nikmat itu? Memanfaatkan nikmat di dalam taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Contohnya Rasul salatnya itu lama. Kata Siti Aisyah, Rasul itu salatnya lama, saking lamanya salat Rasul sampai bergetar kakinya, sampai kakinya bengkak. Rasul salatna teh hari orang makan salatnya sakedap gitunya, semakin lama semakin telaku. Sok sanaos Rasul ge Pak, salat lami teh nuju munfarid, Pak. Nuju salat sunat nyalira di bumi, nuju tahajud nyalira di bumi. Upami ngimaman mah Rasul ge ngaamanatkeun tong lami teuing cenah imam teh. Nah, margi makmum teh aya nu sepuh, margi makmum teh aya nu teu damang, margi makmum teh aya nu gaduh kaparyogian. Ulah dugikeun ka salatna teu khusyuk gitu. Tapi Rasul ketika sholat sendiri, dia sholatnya lama. Nah, lalu Siti Aisyah bertanya, kenapa engkau melakukan ini? Padahal Allah sudah mengampuni dosa-dosamu, ma taqaddama wa ma ta'akhkhara. Baik yang telah lalu, baik yang akan datang. Bagaimana jawab Nabi? Afala akuna abdan syakura. Tidak bolehkah aku menjadi hamba yang bersyukur? Janten Rasul salat salami lami gitu teh bentuk naon? Bentuk syukur. Ari urang dosa loba, salat saayana gitu kan ya. Nah, inilah ya. Jadi syukur itu adalah bagaimana kita memanfaatkan nikmat Allah dalam taat kepada Allah. Ramadan mengajarkan kita syukur. Ya. Sebab apa? Sebab Ramadan itu nikmat. Nikmatna tadi itu apa? Kesempatan kita memperbaiki diri. Nikmat apa? Banyak saudara-saudara kita di Ramadan kemarin masih ada, Ramadan sekarang sudah tidak ada. Berarti kita dapat nikmat. Bagaimana mensyukurinya? Mengoptimalkan Ramadan ini untuk meningkatkan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, inilah bagaimana karakter muslim sejati itu dibentuk di Ramadan dengan ikhlas, sabar, syukur. Terakhir nih, saya ambil kata kunci dari semua ini. Apa kata kunci dari semua ini? Jujur, Pak. Ramadan teh ngajarkeun jujur ke urang teh. Jujur ini modal utama. Modal utama dari apa? Modal utama tina ikhlas, modal utama tina sabar, modal utama tina syukur. Jujur ini modal utama dari apa? Modal utama dari ketakwaan. Kata Nabi, alaikum bisidqi fa inna sidqa yahdi ilal birri. Kadinya we. Kalian harus berlaku jujur. Jujur itu akan membawa kepada albir.
Apa itu albir? Albir itu biasa kita artikan kebaikan. Ya, tapi albir mah bukan baik sekedar baik. Albir itu adalah baik secara paripurna, baik ibadahnya, akidahnya, ibadahnya, muamalah dan akhlakul karimahnya. Mangga tinggal Al-Baqarah 177 mau diaoskeun panjang teuing. Gitu ya. Itu adalah albir, atau Al-Baqarah 189. Itu adalah albir. Nah, di dalam 177 di akhirnya ulaikal ladzina shadaqu wa ulaika humul muttaqun. Itulah orang-orang yang benar imannya, itulah orang-orang yang bertakwa. Dari mana itu? Albir. Ya. Kemudian di 188 surah Allah, walakinnal birra manittaqa. Tetapi albir itu adalah orang yang bertakwa. Berarti takwa itu adalah albir. Gitu ya. Di mana mulainya itu Rasul? Tina jujur, Pak. Alaikum bisidqi fa inna sidqa yahdi ilal birri. Jujur itu akan membawa kebaikan. Urusan naon wae, Pak, upami jujur bakal hadir. Tapi urusan naon wae upami dikawitan ku bohong bakal rusak. Ya, itulah walakinnal birra manittaqa. Jujur mah Pak, kuncina mah gampang. Gampang betul. Tong bohong. Nah, ieu nu hesena teh. Nya, ieu nu hesena teh. Tong bohong, Pak. Jujur mah. Makanya kan itu sunnah Nabi, iyakum wal kadzib gitu. Ya, da teu bohong mah gampang, Pak. Tinggal jempe. Nya, tetapi ada hese gitu. Nya. Nah, jadi inilah ya yang susah itu tidak ngabohongnya gitu ya. Nah, saya memberikan contoh nih. Kadang-kadang nih kalau kita ngomong-ngomong tentang bohong, sok aya paribasa di urang ieu. Punten nabian sakedik. Sok aya paripaos di urang, ustad da ieu mah ngabohong teh jang kabeneran. Ustad ieu mah ngabohong teh jang kahadean. Boleh tidak kita berbohong untuk kebaikan? Boleh tidak? Boleh. Tapi nu mana heula? Gitu. Nu mana heula? Sim kuring mah paring contoh dina hadis riwayat Imam Bukhari Muslim ti Abu Hurairah. Nya, hadisnya panjang, urang lakonkeun we. Ke lamun dibacakeun hadisnya panjang teuing, moal beres jam 7, bisi bubar kabeh. Gitu nya. Nah, saur Rasul, Nabi Ibrahim teu kantos ngabohong dina hirupna angin 3 kali. Lam yakzib Ibrahimu fi hayatihi illa salasa kadzibat. Nabi Ibrahim tidak bohong dalam hidupnya selama hidupnya kecuali 3 kali. Cing adi urang sapoe sabaraha kali? Nabi Ibrahim saumur hirup 3 kali. Orang mah lohor we itu nganti subuh sabaraha kali tadi ka lohor. Leuwih ti 10 sih kan teh. Kitu nya. Nabi Ibrahimnya salami hirup 3 kali. 3 ieu teh bener kabeh. Kapan pertama Nabi Ibrahim ngabohong? Pertama Nabi Ibrahim ngabohong itu adalah ketika diajak oleh kaumnya pergi ke tepi laut. Di tepi laut itu ada upacara rakyat, pesta rakyat, tapi di sana ada upacara peribadatan kepada dewa-dewa, kepada berhala. Nabi Ibrahim sehat. Nabi Ibrahim diajak ngiring dosa, teu ngiring naon alasana. Akhirnya Nabi Ibrahim ngabohong. Kumaha ngabohongna teh dina surat As-Saffat disebutkeun. Inni saqim. Faqala inni saqim. Maka Nabi Ibrahim mengatakan, saya sedang sakit. Nuju teu damang, nuju teu raraos, dikantunkeun. Ada orang mati balik. Diajak ngaji keur sehat kada-kada gering. Gitunya. Lamun keur gering diajak ulin, kada-kada sehat. Gitunya. Turing yuk. Ah, ayolah sehat cenah gitu. Tapi lamun diajak ngaji yuk keur sehat. Alah, teu ngaranna awak cenah. Nabi Ibrahim itu sedang sehat, diajak dosa nuju teu damang. Bohong ka hiji. Nya, bohongnya, tapi bener. Nu kadua, tapa nuju araya di tepi pantai, nuju di tepi pantai. Kan kosongnya di lembur teh, kosong. Nabi Ibrahim lebet ka mana? Ka tempat pangeran-pangeran. Tempat berhala. Eta berhala teh Pak dihancurkeun hiji-hiji ku Nabi Ibrahim teh. Disesakeun pangbadagna, gitunya. Nganggo kampakna digatelkeun tadi nu pangbadagna teh. Ah pasti hafal gitunya sifat teh. Atuh parulang ti pantai teh nya ti tepi laut teh reuas. Nah, pangeranna tos hancur kabeh. Gitunya. Ah cenah masalah deui mah pasti si Ibrahim cenah. Ka dieu si Ibrahim cenah. A anta fa'alta hadza bi alihatina ya Ibrahim?
maneh cenah ieu ngalakukeun ieu teh ka pangeran kami cenah Ibrahim kitu nya. Ngabohong kadua kali Ibrahim di dieu. Saur Nabi Ibrahim sanes abi cenah bal fa'aluhu kabiruhum. Sanes abdi itu cenah anu ngahancurkeun kabeh patung ieu batah anu pangbadagna tingali kampakna ngagantung. Bohong tuh. Bohong tapi bener. Kenapa? Karena berbohong ini untuk menunjukkan yang hak. Gitu ya. Nabi Ibrahim itu kan enggak mungkin berhala ini bisa menghancurkan. Makanya di hadis itu disebutkan dua bohong itu untuk fi haqqil ilah, membela ketuhanan. Gitu nya. Nah, bohong anu katiluna Pak. Ya. Bohong ketika Nabi Ibrahim masuk ke Mesir bersama istrinya Siti Sarah. Raja Mesir ketika itu raja yang zalim, raja yang keji, raja yang bengis. Dan prediksi saya itu sudah masuk kerajaan-kerajaan Firaun. Karena kerajaan Firaun itu 3000 tahun sebelum Masehi. Bahkan ada mengatakan peradaban Mesir itu 7000 tahun sebelum Masehi. Gitunya. Cuma duka Firaun anu mana gitunya. Yang jelas Firaun sebelum Musa. Ya. Ngan eta si raja Mesir teh di samping zalim, keji, bengis, beuki ka istri. Tuh setiap anu geulis teu meunang liwat gitu. Cek raja itu. Makanya ketika Nabi Ibrahim masuk dengan Siti Sarah, disebutkan Siti Sarah itu adalah paling cantik. Pengawalna bebeja karajaan teh. Saur pengawalna teh, laqad dakhala ilaina rajulun wa ma'ahu imra'atun min ahsanin nisa. Tos aya cenah lebet ieu ka negeri teh saurang pamegat direncangan ku istri panggeulisna sadunia cenah. Gitu Siti Sarah. Gitu ya. Cek raja teh cokot cenah teh awewe teh. Didatangan teh Nabi Ibrahim teh ku pengawal raja. Ditaros saha ieu istri teh. Nabi Ibrahim ngabohong untuk membela dirinya. Kan tadi membela Tuhannya, sekarang untuk membela dirinya. Kata Nabi Ibrahim, "Ukhti, ini saudariku." Menyebutkeun zaujati. Sebab apa? Kalau dia bilang ini istriku, itu pasti akan direbut, bahkan Ibrahimnya mungkin aja dibunuh. Gitu ya. Maka Nabi Ibrahim ngicepan ka Siti Sarah, "Cing cenah tong loba omong bejakeun nya we" gitu. Ieu meucuk urang mah. Siti Sarah bingung atunya, gitu ya. Maka Siti Sarah pun menjawab, "Iya, saya saudarinya. Abdi raina" cenah gitu. Saur Siti Sarah teh, "Ya kumaha cenah bakal dibawa?" Saur Siti Sarah teh kana jug we indit cenah. Engke salami Siti Sarah angkat, Nabi Ibrahim teu liren ngadua. Nabi Ibrahim bahkan disebutkeun teu liren salat. Siti Sarah dicanak teh. Ku pangawal raja teh dicanak ka payudeuh raja. Setiap raja mau menyentuhna ngadak-ngadak ieu pandanganna teh ngorengkel Pak. Kaku nya. Terus si raja teh ka Siti Sarah teh, "Cing cenah ngadua ka pangeran anjeun disangkar cager deui." Ngadua, cager deui. Geus cager. Bade ngarangkul deui teh si raja teh. Ngadak-ngadak setruk Pak. Gitunya. Gitu. Cing ngadua cenah ieu sangkan ieu cenah bisa gerak deui, didoakeun katilu kalina manggeus raja teh kaku teu bisa usik. Gitunya. Dugikeun ka menta didoakeun deui ka Siti Sarah, ku Siti Sarah didoakeun, dugikeun ka raja teh normal deui. Geus kitu manggil pengawal teh, bawa deui awewe teh cenah. Ieu mah lain jelema setan. Bawa deui cenah. Ieu mah lain jelema setan cenah ieu mah. Dicanak wih deui ka Nabi Ibrahim Pak. Nabi Ibrahim naros cenah. Kumaha cenah sartina Ibrahim teh ka Siti Sarah teh. Saur Siti Sarah, laqad raddallahu kaidal kafirin. Alhamdulillah cenah ditantayungan ku Allah, Allah ngabalas tipu daya jalma-jalma anu kafir. Siti Sarah diwihkeun deui malihan kenging bonus. Saha? Siti Hajar. Siti Hajar apa masih hati raja Mesir teh gitu. Makanya sok disebutkeun Siti Sarah mah geulis pisan. Buktina naon? Dipenta ku raja. Nya, Siti Sarah mah teu geulis. Naon buktina? Dihadiahkeun ku raja. Cenah gitu. Nah, sanes eta poinna, tapi tah ieu Pak. Nabi Ibrahim 3 kali ngabohong salami hirupna bohongna bener kabeh. Jadi lamun urang sok nyebatkeun ieu mah da bohong teh jangka beneran untuk jangka hadean tinggal ukur we bohong urang sami teu sareng bohong Nabi Ibrahim. Terakhir pisan Pak, saur Nabi dina hadisna aya 3 bohong anu dikengengkeun. Kahiji bohong jang ngadameikeun. Bohong jang ngadameikeun. Pabi urang aya jalmi nu pasea ku urang didameikeun, kanu ieu ngabohong. Kan ieu ngabohong. Naon ngabohong teh? Memuji-muji pihak satu. Ke sini memuji-muji. Teras ku kitu teh jadi damai kenging. Sabab naon? Sabaligna teh adu domba. Adi adu domba inu pasya ka diri komporan ka diri komporan.
Tapi kadang-kadang teu pasea, jadi komporan jadi pasea. Tadi gitu teu meunang. Namimah sebutna gitu. Nah, anu kadua, bohong yang boleh itu dalam perang. Tidak perang mah wajib atuh ngabohong. Nya, sok lamun perang, di mana cenah raja maneh tuh nyumput di ditu atuh pae. Gitu nya. Nah, maka dina perang mah kenging ngabohong, Pak. Gitu nya. Nu katilu ye, kenging ngabohong teh. Dan bahasa hadisna, wa haditsur rajuli imra'atahu wa haditsul mar'ati zaujaha. Obrolan suami istri. Wah, meunang geuning ngabohong ka pamajikan, lain eta, Pak. Lain bohong hianat, lain kade. Tapi bohong jang nyenangkeun hatena. Ya, contoh ya, Pak. Upami istri urang masak pasakan teh pangset teuing. Nya, terus si ibu teh naros, "Pak, kumaha masakan teh raos?" Raos pisan. Bohong teu? Kengeng bohong eta mah. Gitu nya. Atanapi bapak teh misalkeun teh ka ibu teh muji. Aduh, mamah cenah dipanggelisna salam dunia, bohong teu? Kengeng bohong eta mah, Pak. Kengeng bohong eta mah nya, gitu nya. Atanapi ibu ye bade balanja gitu. Sakitu kamarina teh ngarek-ngarek ambek ka salaki teh, "Bapak meuni bager. Bapak meuni kasep," cenah gitu nya. Ibu bade ka pasar baru. Kengeng teu ngabohong dirinya, kengeng muji eta mah. Jadi bohong untuk menyenangkan hati suami, bohong untuk menyenangkan hati istri, bari heuda pamajikan apal eta bohong, salakina ge apal eta bohong. Ieu mah lain bohong sabalikna. Pak, nah cenah meuli wayah kieu aya rapat di kantor padahal guseup heula teu meunang gitu mah apanya. Nah, inilah Pak. Jadi kunci ketakwaan itu tadi ikhlas, sabar, syukur. Nah, kata kunci tina ikhlas sabar syukur teh sebetulnya pintu masuknya dari mana? Dari jujur, Pak. Ramadan ngajarkeun ka urang jujur, ngarah urang bisa ikhlas, sabar, syukur. Upami urang bisa melakukan ieu, insyaallah urang bakal mencapai derajat takwa. Itulah karakter muslim sejati. Mudah-mudahan aya guna sareng manfaatna. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahu ya'udzu bi aidina ila ma fihi khairul islam wal muslimin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah khairan katsiran kana Ustaz Anfarantos.